Mual bisa alif-alifan aja. Komo iya di masjid Sukalaksana ayat kiai tukang imaman kedua hiji waktu kiai nu hiji teu bisa ka masjid bulus boltong wencret nu hiji keur hajat dulurna di Japatra kumaha kula bae kula ngomong nu hiji pada hari ini kita liburkan saja bubar sholat maghrib horeng mantas maghrib ayat tatangga acara ngariung mahol Allah deui bae kiai pimpinan hadiah puji RT kamu belok deui bae teh siap pimpin hadiah puji ngirim doa ka alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi walhamdulillahi rabbil alamin. Cek nu ngariung kakara kudang bisuka laksana acara mahol doa nanti sampai tangis ngaya. Aparatur pemerintah hadir kepala desa. Sudah disebutan hiji-hiji ketua MUI, ketua MWCKP, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Langsung bae dulur sebab gua hari geus setengah 12. Itu ka posko ka Baduy, jadi misi urang malingping nek ka Baduy lewat kampung abdi namina kampung Cilukut, mangga eta mah lewat bae ka ditu. Lamun dan mampir kula sanes akul ku payung butut sanes takabur di dinya aya imah 2 tingkat belah kiri garasi mobil belah kanan aya ruko teu salah teu ibu eta imah Haji Husein tetangga abdi laju ya si ajak cek para kiai dongkap ka dieu dan naon dan pagahan urang dieu ampun paralun para kasepuhan abdi mah rumah sa ilmu panemu jampe pamake luang pangabisat aya Yuswa nu masih anom abdi bapak lahiran 83 kuari karak 30 tahun adapun kula dongkap ka dieu ku Kiai Mansuri tah Kiai Mansuri eta guru abdi nya keluarga abdi abdi mah jeung Kiai Mansuri eta lain sasaha keluarga pada incu abdi incu bapak kolot abdi Kiai Mansuri incu bapak kolotna jadi pernah padia-dia aing-aing lah jeung Ki Mansuri mah teu batal wudu abdi jeung Ki Mansuri mah henteu atuh pada lalaki ya viral ujung kayak jadi trending topik di YouTube acara Maulid Nabi dulu ternyata foto saheta kan kasepan asli tadi foto namurang gitu nya berwayahna ya Ki Mansuri urutna ulah pake moe gabah ya lain jasong merang kana hawa lain dah pula mah eta bapak sok kadedengekeun we kana ceuring ngahieum sampai ka imah ge pula mah lamun kadedengekeun koring aja eta teh daek dahar-dahar aja lamun teu hees geus ya bae acarana Maulid Nabi Bapak jumlah nabi aya 124.000 nabi Bu di mana jumlah nabi kanyahoan baheula ibu Kangjeng Nabi keur calik solongono istri Nabi calik di pinggir Kangjeng Nabi horeng jumlahna aya 124.000 lembar makana urang malingping urang Sukaraja lamun bapak-bapak janggotan bu salaki ibu janggotan cebudak teh katanya ada Idris Nuh dan Hud Soleh Ibrahim dan Lut Ismail Ishak Yakub Yusuf Ayyub dan Suhaib Musa Harun Zulkifli Daud Sulaiman Ilyas Ilyasa Yunus Zakaria Yahya Isa dan Nabi Muhammad coba barang kabehan Adam Idris Nuh dan
Kia acara kia ulah menang tiramena doang. Hanya seremonial kudu aya asar nu nampak karena pribadi ulang. Ieu mah kadang-kadang punten Bapak ditanya mantas muludan di mana? Muludan. Di mana muludana? Subalaksana. Aya kiaina, aya budak leutik keneh. Eta ku kami cenah di deuleu cing-cinan ge huru. Ngomong naon kiai? Biasa bae ka kiai mah dia ngomong surga neraka dong pernah modal bae. Aya kiai pernah modal mau bongkong. Ke jalan mau bongkong. Kumane mah jeung kadang-kadang sok hewa bae aya kiai keur ngariung deuleu budak setan merekat. Aya kiai keur nyolatkeun laler henjol neangkeun bangke. Atuh lieur jeung kiai mah aya ngomong ngaji cenah surga neraka be. Ai surga cenah sok kadang-kadang bagian kiai bae. Bang surga boga bapak kolot mah. Ai neraka ka jamaah kabeh. Balik. Urang mah jamaah mah ka neraka kabeh. Teuing di surga mah asina kiai bae sorangan. Kiai ge di surga sorangan bae mah kesulitan dia ge dina beuteut urang. Aya begitu aya. Mana jalan mana? Kadang-kadang jeung diajak ngaji na katinya. Neuk bener kumaha teh teh ngaji mah teh. Dengekon. Beus dengekon ya. Dengekon ya. Dengekon ya. Dengekon. Aya dengekon. Urang dulur kabehan ge punten. Moal hadir muludan kabehan ge lamun teu syukur ka Allah. Karena Allah tos nyiptakeun Kanjeng Nabi atas dasar naon? Kabehan ge dasar cinta ka Kanjeng Nabi bener. Pak lamun ditanya Bapak cinta ka Kanjeng Nabi, Ibu cinta ka Nabi, cinta ka Rasul, cinta ka abdi. Atuh aku lagi teh ya. Kumaha teh nu ngaji na lebaran Roni. Nah Roni rombongan ini. Pulang itu semua pendidikan. Alhamdulillah rumah tangga geus 4 tahun. Mun kula ieu can boga anak. Karek pamajikan doang ngalahirkeun hiji. Kula ngalahirkeun di mana? Nanti sok jalan babari. Tanyakeun ka kepala desa, kami mimiti jadi kepala desa, kita sambutan ge dati isin oh. Isin komok mikna aya kabelan. Assalamualaikum tarik kabelan. Alhamdulillah tarik deui kabelna. Atuh kabel masalah lain di luhur panggung teh. Nu lebih parah Pak babaturan kula si Junet. Eta si Junet belajar ceramah di hareupeun santri awewe jeung lalaki. Pan santri lalaki mah biasa make samping teu make kolor. Baca kumaha teh isin benernya. Assalamualaikum kisengkeun sampingna kumanehna. Alhamdulillah kisengkeun deui kumanehna. Yang terhormat kepala kobong anu cek santri awe hulu dia kadeuleut. Geus takna poe ieu mah nu penting ngabungah bener. Geus liar-liar lah aing da kaji maosok ieu ha. Nu penting ngabungah poe ieu mah geus babungah mah ibu-ibu ban poho kana bang nengoknya. Pan salari. Pamahutan bang nengok itu orang dia. Pagaweanna ibu-ibu Pak. Bae ibu-ibu nu mahutan abang emok mah. Lamun lalaki mah bang sila. Kumaha teh tilong bebeja ka salaki mahutan bang emok. Ayeuna mah hutang ngalobaan teu kabayaran, jeung geus teu kabayaran mah karak bebeja ka salaki. Aku ujung-ujung mah eta hutang dibayar ku duit. Salaki dari salaki dia ompong monyong hidup pakai bayar hutang. Kesaan deh keun dia mengarang bae. Iya pegawai apa? Menelangga. Ampun anak ieu nya geus kumaha deui bae malah. Salaki mansur ngonang ayu, aya budak leutik. Aku mah kula bae kudu make. Sirik bae bangsa. Geus dengekeun. Aku mungkin kalau lagi asik ampun lagi
Geus teh. Urang moal hadir muludan lamun teu cinta bener. Dan awas ibu ulah ngomong-ngomong cinta sebab urang madengekeun ngomong cinta ka Nabi dan pernah panggih jeung Kangjeng Nabi. Pernah ziarah ka Maqbarah Nabi di Masjid Nabawi pernah? Apa alamat Kangjeng Nabi di mana? Oh, boro-boro dulu, boro-boro panggih. Punya mobil, motor punya, bahkan motor juga Ninja 2 tak, 4 tak sampai kan 2 tak. Setelah ngomong-ngomong nih, isukan antar A, kemana A? Kantor desa. Ingat A, ingin surat keterangan tidak mampu. Tidak mampu apa A? Aku tidak mampu berlari dari dirimu sayang. Hei, aku kumaha aja budak kuari membubuhan baik bener. Iya anak bapak jeung ibu, jangankan kuari manggeus SMK kuliah, SD geus bobogohan. Anak ibu dibere jajan duit, jajan rela teu dijajankeun, maning keneh dibelikeun kana kuota atau voucher wifi. Pan bobogohan bae anak ibu kuari mah. Panggilanna geus macem-macem, ayah bunda, abi ummi, ayah beb. Isuk-isuk patus gawe aga bobogohna beb, udah sarapan belum? Aku nggak mau kamu nggak kuat menerima kenyataan. Dohor, eta nu bikang ngawe ade ka salakina. Sayang, udah sholat belum? Aku nggak mau kamu ninggalin sholat. Sholat aja kamu tinggalin, apalagi aku. Dijawab pun lalakina. Alhamdulillah beb, sudah. Ini juga lagi sujud. Polong pan bersujud nggak balas WA. Kuali pan pindah kana HP bener. TV pindah kana, radio pindah kana, jual beli bisa lewat, kirim uang lewat, bahkan lain jalma bae kuari manu make HP bobongkong bae geus make HP kuari mah. Ih, terpercaya penting kula balik ceramah di Cibeusing, balik jam 2 lewat kuburan aya pocong di luhur, ditanya ku kula, "Cong, kunaon ku maneh di luhur?" "Hampura Kiai, dihandap ka sinyal." Hampura gaji itu. Geus dengekeun. Dengekeun ya, oi, dengekeun. Oi, dengekeun ya. Oi, dengekeun. Lamun urang cinta kakan biasana aya tilu biasana. Itu ngomong biasana ya. Biasana ya. Cek kita burokin ubudiyah. Ciri jalma cinta eta biasana aya tilu biasana. Hiji, lamun jalma cinta sok loba nyebut ngaran anu dipika cinta. Sebab man ahabba syai'an kathura dzikruh. Barang siapa yang mencintai sesuatu, maka dia akan banyak menyebut sesuatu tersebut. Contoh bapak kula boga kabogoh ngaranna Sarwiti. Pasti cekula Sarwiti. Orang sekarang punya bicara love is blind. Negdar nala piring eta piring beungeut sar. Deuk nginum nala gelas eta gelas beungeut sar. Asup ka kamar mandi nala gayung eta gayung beungeut. Deuk hees ka kamar nala toke eta toke beungeut. Kunaon bapak bogoh ceuk tukang ngaji mah ngaranna ka istighroh pibihari Sarwiti. Hartina naon bapak lamun urang cinta ka Kangjeng Nabi berarti urang kudu loba nyebut ngaran Kangjeng. Kumaha carana ibu lobakeun maca sholawat. Sholawat nama mana bae dan sholawat nariyah, Ibrahimiyah, Nuroniyah, asal ulah sholawat Sarwitiyah bae. Lancek guru kula bapak dengekeun dia khusus urang lah masyarakat nu lamun dina ibadah mah dina sakola TK ai guru-guru urang mah kiai geus ulah diomongkeun dengekeun Bu cek guru kula ya dengekeun jat lamun kumaneh hirup hayang barokah kumaneh unggal peuting ulah poho salat 2 rakaat salat hajat mantah sholat hajat maca sholawat 313. Kunaon 313?
sebab 313 hitungan sahabat Badar nu ngelehkeun 1000 tentara kafir. Mana sholawatna pendek? Sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu alaihi wassalam wasalim salam ulah salim sebab di dituna sholat kadieuna salam lamun di dituna soli kadieuna sakali deui lamun di dieuna soli kadituna salim lamun di dieuna sholat kadituna awas ulah tibalik balik balik. Jadi ibu dah kena bapak mulai tipu iya ayeuna urang ngomong masih bulan mulut kene bahkan punten bapak hari boga ijazah nama dalail dibaca dalail mah aya sholawat dari Senin sampai ke Minggu deui ka Senin deui terus bae dibaca supaya hirupna barokah Pak. Ai barokah nan kitu ajat lain bro di juru bro di pantong layah di tengah imah bae Bu barokah Pak. Barokah mah punten ziyadatul khair ba'da khair tambahna kabagusan sanggeusna kabagusan atawa punten Bapak ngaran barokah mah khairun ilahiyun wa do'ahullahu ala syakhsi hiji kabagusan bangsa pangeran nu ditenden ka hiji jalema. Jadi lamun eta jalema Bapak geus barokah hirupna ngeunaheun pikiranna tenang hatena adem pulen karasana moal loba ngarosulah Pak bener tante supaya urang usahana barok tandina barok ngawarungna barok rumah tanggana barok salaki jeung pamajikan barok ulah pasea Pak kan aya kitu nu sok pasea keneh oh aya mana jalemana panu sama jadikeun pasea dina rumah tangga eta urusan resiko dapur bener loba nu cerai gara-gara urusan resiko makana ulah manitip ya ka urang sukanaja lamun rumah tangga bung pasea wayahna nya di imahna ulah pake dapur atuh kumaha aja tadi yang pasea ge bener komo salaki balik gawe balik usaha duit teu bawa pembawaan henteu pan bikang langsung bae mata melotot untung ngancing ngomong pan ka salaki kakak mah tiba heula kitu bae ieu depan jelema balik jelema jadi salaki na berarti lemang jelema kudu balik monyet atuh jingga rumah tangga tiba heula deul batu-batu karena ke 4 tahun 5 tahun geus numpak mobil turun mobil ari urang rumah tangga 15 tahun boga anak doang 14 kaduhung aing mah kawin jeung kakak kaduhung aing nu kudu kaduhung mah kawin jeung kumaneh kumaneh mah boga barang dong bucin teu lakukan kowe langsung seret-seret bae menang di syariatan sakal gane sebeka di syariatan mah kembali jadi kami implan spiral beli pil kami di numpang mahal langsung butin 30.000 oh untuk manjur Pak akhirnya mobil kami dipincin ke buruan dicong-cong ku kotok dong na 2 bae aya nu sok pasea aya komo punten Bapak dengekeun Pak lamun urusan dunia urang dina rumah tangga ka jalema nu saluhureun bakal cilaka sebab ibu min alamati syaqawa nazruman fauqahu fi dunya ciri jalema bakal cilaka lamun urusan dunia ka jalema salu engke ngomongna iraha aing duang batur kuku kadang-kadang batur jahan doang kurang bener hirup Bapak pan sawang sinawa Bapak apa karena termos eta luarna jerona hirup ge cek urang ngeunaheun amat jadi si eta mah atuh teh nyaho teuing gua mah cicilan kabang 30 juta sabulan bener teh makana ulah sok ngarosulah teh lamun urang ngarosulah urusan dunia moal syukur kena cilaka baheula aya caritana teh
kakak majeng teteh mau bapak-bapak masih selebut ngarokok terus kan bang ngarokok mah sarwa aja ngaji pae kan ngaji atau mana ngaji dia sampai modal terus kan ngarokok mah ulah berang diurunan jalan ngarokok mah wanian jalan ngarokok mah hiji wani menta dua wani ngahutang atau kumaha jalan koma mahal dibeli murah dipenta benar ini dia besok ayah rojali apa rojali rokok jarang beli untuk pengajian dia di masjid kuliri begini kan pinuh lah rokoknya terus minum murah tamarena capek merenya kan itu ya jalannya baik bapak punten saya kemarin nanti ngomong kia di hadapun tanggal hudi Gusti ya hirup ku capek-capek teuing tiba heula jadi tukang naikkan tanggal buah bae tadi mantas naikkan tanggal luput jeung tanggal manggu ayeuna naikkan tanggal huni ieu buah huni leutik ari tanggalna galonde Gusti Allah mah teu adil ari nyiptakeun waluh buahna galonde ari tanggalna leutik coba Gusti lamun buah huni sagede-gede buah waluh cepet beunang hayang menang sakarung ge eta buah ulah diwit can garing-garing acan buah huni nu asap pruk berangkat kana irungna morejat ku manehna astagfirullah lamun buah huni sagede buah waluh ajur pasti nama banget ya makanya ulah-ulah sok ngarosulah bener teh Bu iya ulang pan kabehan ge loba nu pusing gara-gara urusan dut jarang jalemana nu pusing urusan jarang orang nanya ke guru-guru orang urusan batal wudhu, batal sholat ke jarang loba lagi urusan dunia benar nanyakan warung kita kiai teh ka kiai bah kunaon dia warung kula mah 4 tahun rebe aku mending didurung cek kiai hang rame bener tak urang mah lolobana nu dipentingkeun urusan dunia benar padahal mah dengekeun tampilan tadi udah-udah ge aya milik rezeki urang mah babari eta kakak jeung teteh sanajan leumpang poek balik poek kabela anu soek aduh ayo milik rezeki magati mau mobil tilok naik sholat teu bisa ngaji kira-kira nutu teteh ditarima nu mana boga duit boga mobil bener dan santri mengalamar kanu teteh make baju kerahna geus burudul make samping gajah nonggeng geus kawulung malamar kanu anak teteh kumaha jawaban teteh jeung kakak si neng mah kita mau 4 tahun gitu bener aing menang saminggu aya nu ngajak mobil apa angsa anu laju bae pan ditarima munang 3 poe karena kanyahoan orang mah tukang ojek alun-alun malimping boga motor KTM motor baheula teh apa eta olina geus bocor bensinna ge nyacarakan bae beres ngojek teh teu kawawa meureun motor distandarkeun digilikeun kana tembok ceuk manehna teh bangka amat ieu bensin nyacarakan bae akhirna mah kumaneh nyawat dayung ya wadahan ta bensin geus pinuh bingung deui di kamarakeun ieu bensin jadi luar bisa anu bolong diasupkeun deui nya bocor-bocor keneh lah cenah mani diasupkeun ka kamar mandi di kamar mandi mah loba cai jam 12 peuting itu habikang hayang kieu aku mantas kieu teh teu loba omong deui dayung pinuh soek be diseborkeun kana sayang cadeuna cek kumanehna teh ai ieu cai nya resep amatnya atuh bensin ieu ieu horeng jam 12 aing ngakebelan menang 5 menit eta kumanehna panas pan dia akhirnya panasnya waktu kumanehna digarot teu kagaro di gibrig-gibrig eta kadrok teh ka gibrig-gibrig akhirna mangahudangkeun salakina kakak budak naon ieu ka ulah ieu budak penting-penting di malang kubat ayeuna di atuh kunaon kitu kuku mata di batas di kamar mandi pipis untuk ngomong meureun caina lain kadanya resep awalna ngatikin coba kapang deuleu kedurung ke lampu aya dia teu ngarasaan urung ke lampu bungut kita tadi ge mati lampu aya kakak teh boga senter lain beak bageuna wah laju kakak boga nanan aya korek punya sudut tuh Hamas kan lain kena nangge nu penting mah kadeuleu Hamas kadang-kadang akhirnya memandang pemajikan dijauh dicekres-cekres susah kena cekres deket jempol kadalo deket cekres orang cekres aku
hudang minantuna aya nambah Allah bukan mah dia makarerab kabeh. Terus ya terus. dua ya dengen. Dua ya. Lamun urang cinta ka Kangjeng Nabi ibu, bapak urang kudu ikut akhlak Nabi. Nabi mah pan uswatun suri tauladan yang baik. Nabi mah gagah di mana ge. Terus ulah diomong di imah gagah, di keluarga gagah, di masjid gagah, jeung babaturan gagah, di harapan musuh gagah. Urang mah kadang-kadang bapak gagah ge di suatu tempat tuh bener. Punten doang jaro kadang-kadang gagah ge di suatu tempat roh. Di kantor desa mah eta kabeh setap di jalan kanan bener. Datang ka imam mah kumanehna nu dicacap ku pamajikan. Bener teu? Urang mah gagah ge di suatu tempat. Nabi mah kabeh gagah. Ngan ibu dengekeun urang pan ieu judul lagi supaya contoh akhlak Nabi ganti. Sebab Nabi mah dicontoh moal kacontoh ngan kudu pan Nabi mah bapak boga sifat hilin. Naon hilin? Jidul bodong. Lalawanan marah. Nabi mah tilong marah bu, alamun ka anak, ka pamajikan, ka tetangga, ka baraya. Nabi mah ka musuh ge karunyaan. Urang sok adenge kiai lamun Nabi lewat ke masjid aya kafir nu nuwar keploh be eta pameunteun Kangjeng Nabi diciduhan ku Nabi teh dikukumaha diusap dibalas dengan senyuman. Coba nu hadir di dieu lamun muludan ka dieu aya nu nyiduhan di jalan kira-kira nu kumaha. Pasina mah sarua jeung Kangjeng Nabi nya diusap pasti namanya ngan diusap Tuhan ku golok pasti nama. Nabi mah teh kitu Pak. Suatu hari cenah ge nu nyiduhan Allah. Nabi nanya ka sahabat, ulah hari langganan ka mana? Langganan naon? Langganan ciduh. Teu aya cenah Kangjeng nuju undur, aing nuju undur. Sahabat kurang tong yuk si kafir nu sok nyiduhan kula, nu boga kue, nu boga anu, nu boga duit amplop. Tuh dengekeun ibu, bapak Kangjeng Nabi mah ngadenge musuh muriang, ngajak babaturanna noong eta Kangjeng Nabi. Coba urang dieu nu hadir, lamun ngadenge musuh muriang kira-kira ieu mah kira-kira dan ngomong kumaha. Roros dia. Modar lempok modar baju perut ayo mah muji gede kulit. Bener tak? Padahal Bapak Kangjeng Nabi ahsin ilaman asa'a ilaik, berbuat baiklah engkau kepada orang yang berbuat jelek kepadamu. Lamun bager ka jalma bager eta biak. Ieu mah titah bager ka jalma nu teu bager eta ngaranna luar. Pan urang mah sok boga hati teh endah benar. Sok boga hati SMS kan, SMS susah melihat orang senang. Senang melihat orang. Tetangga beli kulkas, kurang nu kapanasan. Tetangga beli mobil, kurang masuk ambulan. Tetangga beli parabola, kurang beli paramek. Panu ngasupkeun ka neraka lain penyakit diabetes, darah tinggi, liver, jantung dan sebagainya, tapi penyakit hati. Hasud, takabur, ngarasa gagah aing teu batur, ngarasa hebat aing teu batur, pangede-gede hulu. Aya nu sok gede-gede hulu. Iuhan meuli peci jeung tiung ngamuat. Atuh ngarasa gagah paluhur tangtung tulak cangkeng ge dina beuheung. Ngomong lagi kieu Allah, di Sukaraja mah aing mah Allah. Allah aing mah Allah. Atuh Allah kumaneh mah Allah ieu. Mun aya ge aya bener teu? Heuy ulah sok ngarasa gagah, ulah sok papasehan di lembur mah teh. Ieu komo nek tahun politik ulah pasea. Di kadang-kadang minantuna ngadukung warna koneng. Di bahana ngadukung warna hijau. Pasea padeta. Minantuna di pasar meuli jeruk bah asan ieu jeruk amis tah haseup. Haseup. Asan bah amis tah haseup. Haseup. Kunaon kitu bah warna koneng. Ayeuna mah minantuna ka pasar deui meuli pariasa tahu. Bahasan di pada amis dah hasum pahit tunggu warna hijau gitu. Bener tak? Ulah sok pasea ka dengekeun di lembur maca kulang ge lamun hirup di lembur kudu doang kesebelasan main bola disebutna satim. Apal teu satim? Bapak kolot saya tah. Dengekeun
mun hirup di lembur mah kudu doang kesebelasan main disebutna sa aya nu jadi kiper, aya nu jadi back, nu gelandang, striker, aya nu jadi penyer. Ulah jadi kiper kabeh bapak jeung moal aya nu nyerang. Ulah nyerang kabeh jeung moal aya nu. Ulah jadi gelandang kabeh jeung back, bener. Hartina dengekeun Pak di lembur mah kudu doang main bola, masing-masing kemampuan. Masing-masing ulah silin sikut. Dan awas dengekeun. Lamun kumaneh boga bola neuk diasupkeun gararati babaturan kosong oper ge ka babaturan supaya ku babaturan diasupkeun blos be hartina naon lamun dipercaya kumaneh ulah sok keureuweut ku sorangan bae bere ge kesempatan ka batu. Kula masuk apa je ka Abah Haji nu nyekel tetas. Eta kumis ka sagede pager kabupaten gitu. Kurang doakeun Pak Haji sing banyak umurnya amin. Batur mah paraya kumaha nama hirup ya sorangan bae. Hei bener tak? Ngeun deui awas Pak lamun dina main bola udah jadi nu hiji. Ulah jadi wasit. Apa wasit ka kapal? Wasit bakal dia kan itu ngilikan kesalahan batur. Pan wasit bakal bagi kartu kode kartu bereng pelanggaran baik di lembur besok ayah kan menjadi wasit gak mulu dan kio bisa nganyelahkan baik ke batur cek aing ulah gitu lah itu tak lamun di lembur ayah menjadi wasit lamun dina tangkal lu gitu mangando sok mayan karena tangkal udah tangkalan lu dituar mangando dan lu dicacar bila perlu mobil lu gitu mah. Aduh, bener tak? Komo jadi penonton nu ngaricukeun. Pan eta kamari teh Arema FC gelut gara-gara penonton bener. Atuh urang kan lamun nonton bola Persib teu asup karena kena diasupkeun ku pemain. Padahal babari teu asup. Kumaha cek urang ngomongna? Goblok. Bola nu kitu ge teu asup. Eta penonton eta. Asup jajal kumaha make kaos bola jeung kolor, coba becusnya henteu. Di lembur besok aya dugi-dugi dia kata begung. Ai kumanehna selebun sebelum be ngaroh ka jeung ngopi. Eta nu kitu mah penonton nu ngaricukeun aya di dia aya. Kalungan nu kitu mah. Dia aku mau masalah kita molor. Aku dia maka aing be ngalawan mau tidak salah kita molor. Hampuran nyatanya. Ieu mah ngomong lebih baik sih mah Kelahir nantinya anak-anak menurut kebaikan doang. Halo, ayo gawanya. Temara ya budak ya. Aku tuh itu jam pula. Memuli pula di dalam. Memakai atau meme pula di paraban. Di urusan anakan. Anakan gitu lain. Geus dengan tegulang lu sopa masih anak hiji bener tak? Bahkan punten Kiai Mansuri ieu masjid sakieu gedena lamun subuh ieu di dieu pinuh. Ka mana pinuhna? Keluar jorona. Begitu ya nyieun masjid mah doang ngeduk kuburan apal bapak ngeduk kuburan. Doang ngabsil kopri eta lamun aya nu pae gegeraan ngagali kuburan. Geus alus mah kuburan alah nu nonton nu ngagali kitu dengan asup bener. Kurcan Agus magino, hayu, woi, Agus pabol-bol, Agus sina pambong-bong. Lu ada aki-aki bae. As-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Beres adan aki-aki sesolawatan. Cek aki-aki teh pakuluman bighairi ilmin ya'malu amalu mazudatu latu malu eta saha dinan budak jauh tataha komat bae lah. Beres komat mik mah pohon dipaehan. Kecemplung bae solangan bae. Si kumanehna teh begitu selangan dan selangan komat ge selangan bae lah kabel-kabel mah poe
ngaji na dijual. Aing mah isuk mana kada jam 10 bae lah. Atuh ka isuk mah ada jam 10 kadengen kurang suka laksana. Dideampun ka masjid barang dicina ku aki-aki. Jangan lupa dalam mah. Aya LT aya masyarakat. Galeng sekate. Ulah macam-macam. Datang aja kami lagi aki di sidang. Aya aing jalan naon teh buku-buku ku dalalia di sidang. Salah kumaha ada jam 10. Subuh geus kalewat dohor can nyampe pagawean dong jelema nu edan. Atulah geura kakencengan teh nu edan aing dalalia. Nya palang sae mah nu edan mah dalalia. Kunaon aing ada setengah 5 dalalia teh ka masjid. Aing ada jam 10 dalalia ka masjid. Berarti dalalia nu edan. Ye, 1-0 dia teh. Akhirna RT marah. Mustak ya aki-aki ulah ada deui. Kunaon kitu teh? Hari wah kelumpur. Hari aya gantina aya. Salah di pasien jeung aki-aki. Jadi mau ada dia anak RT. Oh gara-gara nama tadi pasien jeung aki-aki. Mau ada dia anak RT. Pesantren teh sekolah teh. Anak RT ada. Oh pesantren teh sekolah teh. Jangan teh anak RT. Pesantren teh sekolah teh. Allah anak ngajak takbir. Gara-gara dia rumah santren. Makanya bu, ya anak ibu orang Sukaraja loba rumah santren, loba sekolah. Sekolah terpercaya ke santri mah benar. Kadang-kadang kita jadi santri paling buka gaji tinu ladan tinu modal. Atuh coba nu enak. Menawan jadi santri macam ulah batanyakeun tah teh Mansuri pagi bae hak kita. Weh ceramah paling leutik lamun di Cileles eta sajam 5 juta atuh komo ieu beda kecamatan. Ieu masuk dibalik jeung dengekeun. Sakola PBA kan aya masantren teu. Ulah mah teu ngalarang sakola mah sabodo teuing. Sakola mah jago aja pernah kuliah di UIN 2016 wisuda. Dengekeun sabodo sakola mah teh nek anak teh S1, S2, S3 sampai tararep rek awak kalau penting guys. Bener tak? Mendengekeun teh, lamun urang meuli endek pasti menang tampar. Tapi lamun meuli tampar mau menang hati tak? Siapa jeung aya ke sakola BPA kan kadang-kadang kisu meletuk anak tadi tungguan sakola teh sampai ka dohor. Aya ka guru ngaji teh dianter-anterkeun acan. Giliran di peta urunan ku guru ngaji teu pirang 10.000 teu bayaran listrik kana rati. Ngomong lagi eta ustaz cenah. Akun, aku kaliannya iya. Ulama. Kadang-kadang di peta urunan 10.000 ustaz teu pira. Eta ngomongna, eta ustaz teu lillahi ta'ala sakali. Hukumna manggahan ngaji anak ibu 3 tahun 4 tahun kana latih. Oh, jangan serehoan. Gelut di babaturan anak. Kadang-kadang mah bilik ustaz GPA pakai tutunjuk. Atau jaro pada guru ngaji nu alif-alifan mau nu ngaji. Ieu di Sukaraja di ngaji teu jaro. Henteu. Aya ade jeung dede. Ieu ge musdes kamu ketinggalan coy. Jarona ieu mun ngaji 300.000 ge sabulan nu bayar jeung udun 1 juta henteu. Saya kan anta jarang sebelumnya emang kenal henteu teh jadi balik. Bulan yang kepalagaan nih. Kayak atuh heuh dan ieu mah ngaji bener. Ya anak ibu mah latih di pagahan ngalah ka ibu ya. Ceuk saja wa min syarrin nafasati. Ceuk anak teh kumaha? Wa min syarrin matasati. Ceuk nafasati. Ceuk anak teh matasati. Coba diajak ceuk ustaz nu jabar napa, jabar pasa, jabar sate, jareti. Ceuk anak teh matasati. Pan baheula mah ngaji nang ngejah we bener. Kan zaman urang teh nah leungeun katuh nyekelan tuturutan atau Quran bener. Leungeun kita nyekelan over. Ngabring we parawan jeung pamuda ngaji bener teu? Tapi baheula mah punten Bapak, eta parawan jeung pamuda ngabring kudak siling cowok nya. Bener teu? Tapi lamun ayeuna parawan jeung pamuda ngabring beak ayeuna mah bener. Baheula ke zaman ieu teh rambut
Nama semprong teh ya. Bener gak? Beres ngaji irung hari dong. Oke, jabar bapak, jabar pak. Bapak, kapu apa? Sekum mim ya jaremis sintan mim jabar sang bapak kum. Mim jabar manun jabar nak. Kop jabar kopi jarek pi. Ustad ini ustad. Ustad pemagahan. Akhirnya itu ustad kehel mereka anak teteh cek ustad. Napasati cek anak teteh mata sakti. Kehel mereka ustad. Lain mata sakit tapi mata dia. Kalau nunjuk ke ustad mata ustad. Mamun dia kali itu punten ustad samakna menang urunan. Anak saha. Anak teteh. Pakana balik kurang jauh ting. Balik. Balik. Jauh ting. Pan ieu peringatan Maulid Nabi horeng lain memperingati kelahiran aya pesan tersirat. Nabi Muhammad ieu nabi terakhir, diutusna terakhir, ieu zaman terakhir berarti dunia bakal makana punten bapak mim dina lapan Muhammad nu kadua mautul khalaik bisa babi paehna urang ku sebab kanjeng Nabi ge maot bener pantesan cek dina sholawatan lamun dunya bakal tangtu kanjeng Nabi kuayana Nabi Ibu bapak ya dunia bakal kiamat. Malaikat Israfil kuarikeun nyekelan trompet malaikat Israfil bolongna aya hidang jadi po. Ibu-ibu nu hamil 5 bulan kalahirkeun harita keneh ku sebab kaget nangadenge tiupan malaikat tiup deui nu kadua ibu alam dunia hancur cai laut tumpah ka daratan nu di Bagedur nu di mana nu di Bunuaul kabeh ka daratan engke ti laut timbulna seuneu teu beda urang naheur cai na beak nu timbul seuneu bahkan urang ge para raeh ibu paeh mah jangankan kadatangan kiamat urang teh nyaho isuk teh nyaho pagi teh bener sebab al mautu yati bagtatan paeh mah datangna tiba-tiba kamari keneh maka sawah hari tadi dohor diumumkeun paeh ane dan teu henteu nu aneh mah kamari paeh kuari ka sawah atuh kamari ka sawah poe ieu paeh atuh aneh ngabade jermana nu aneh mah kamari paeh poe ieu nu bongbong macul tiup deui bapak tiupan nu katilu eta jelema kaget cenah ge nya sehingga dikumpulkeun kabeh harudang bapak urang teu make baju teu make di padang mahsyar panasna alamatananan ieu mah aya ieuh matahari teu dihasta bingung nu teu mangih tungtung pusing nu teu mangih pitulung teu aya nu nolongan urang kecuali tilu hiji sedekah jariyah dua ilmu nu manfaat tilu anak makana harapan urang kunaon ieu loba jelema sugih ngayakeun muludan nu kieu nyumbang sagala tek-tek mengek heuy hayang asup surga ku syafaat kanjeng makana punten dal dina lapan Muhammad nomor terakhir duhulul jannah bisa babi urang hayang asup surga ku syafaat kanjeng supaya jadi jalma urang anu untung sebab jalma kabagi opat aya anu untung barang untung sakali teh untung buntung jadi lamun ditanya menang naon aya jalma anu buntung jalma nama masakat ibadah pangrajinna buludan panggetolna daekan manehna mah teu boga duit ke tanaga sabolak pangcapenna anak rek masalah tren jeung pamajikan bager jeung tetangga akur bae si eta mah di akhirat aya nu untung deui ieu nu geuna mah geus masuk ge ibadah pangdaekanna sedekah buludan dong bos Asep kamu gagal daekan laju dengan mudah haji mesti 3 kali disebutkan ya haji di akhirat asup kasur nu kaopat aya buntung ieu jangan manukin nong torogan geus mamasak kat ibadah tilakna
masjid setahun 2 kali balik-balik ke mau sendal batu numpang bagus yang pemajikan pas saya usaha tegam di akhirat pun masuk ke neraka. Nah untuk bila himin pan urang mah kabehan yang jadi jalma anu untung di dunia hasanah wa fil akhirati cek kolot bacain akhirat laukna tina menta ka Allah urang dijauhkeun tina neraka. Doana aya Bu, aya tinggal dibaca ku urang. Wakina azaban nar sadaqallahul azim. Allahumma fiqhil aqwami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.